Intinya, kamu gagal audisi hari ini. Silahkan nanti coba lagi ya. Kamu kukuh. Neng, kedah tiasa ngarasakeun alam, tiap tarikan napas nuku neng di sisi bener-bener dirasakeun. Dadap ngora. Da ti mama tos teu aya, abi teh pas satu sare umur pangandaran. Dinten abi bade numpangi teh sabar dinten. Hidaweun dayeuh.